Mapag Natal jeung peuting baganti na taun, harga sababaraha kabutuh pokok mimiti ngajauh batan sasari. Naikna harga ante karandapan tisaprak saminggu ka tomper nakeun. Alatan kapangaruhan ku hawa anu henteu bisa dilelepah. Pedagang miharep pamarentah ngungkulan beuki naik naha hargaan. Sanajan kaitung jauh keneh kana poe Natal turta peuting baganti na taun, harga sajumlah hingga butuh pokok di pasar tradisional Ciwidey Kabupaten Bandung mimiti nerekel. Cek pedagang mah ngajauh naha hargaan teh, karandapan tisaprak saminggu ka tomper nakeun. Harga daging hayam anu samemehna 32.000 saban kilona, kiwari naik jadi 36.000 sakilo. Dina rongan mah ngajauh naha harga teh, balukar kurangna stok hayam ti bandar. Sebelumnya berapa? Sebelumnya 32. Udah berapa lama ini kan naik? Ada 4 hari. Faktornya sendiri karena apa sih kenaikan? Ayamnya kurang gitu. Pasokannya kurang. Pasokannya kurang. Tambah mau menjelaskan baru. Permintaannya banyak tapi Pak. Lian ti daging hayam, harga mangpirang komoditas sayur kawas bawang berem turta wortel generaek. Harga bawang beureum nitih 28.000 sakilo, tina harga samemehna 20.000 saban kilona. Ari harga wortel ngajauh leuwih ti 100% batan sasari. Samemehna harga wortel ukur 6.000 sakilo, ari ayeuna naik jadi 15.000 saban kilona. Ngajauhna harga sababaraha komoditas sayur teh, karandapan balukar hawa anu henteu bisa dilelebah. Pedagang miharep ngajauhna harga kabutuh pokok kawas daging hayam turta mangpirang sayur bisa diungkulan sagancang naku pamarentah sangkan moal tepikan naik deui. Rezi Tia Prasaja, Bandung TV.